sinugrahan anu kalinta ngabingahkeun kana mana kitanya ku dina dinten ieu teh katatamuan sanes mung ku sajalmi dinten ieu mah kumplit ieu teh janten para diales anu sok biasa ngabandungan acara dapur Sunda di DIG dinten ieu mah ngobrol teh rada uyeuh ieu aya ti BBS Baraya Bandung Sabilulungan Kang Uyun diwakilanku ketua lajeng urang testimoni aya Panglima Kumbang lajeng ieu tuh birek deui aya Ustad Ajang Dalang atanapi Ustad Dalang Ajang Sukmana di Curug Cangkring oge aya anu pangsisina Pang budayutna teu ari pangsisina upami naroskeun ka BBS mah pangsisina teh pasti eta teh tugu upami ka Panglima Kumbang pangsisina teh Gunung Batu upami kana pawayangan ka dalang pangsisina teh Buddha ieu mah kari ulah lepat naroskeun lah gitu nya laras ya pokona mah abdi mah alum naroskeun ka Kang Dalang tong naroskeun ka abdi alhamdulillah gin nuhun bah ayeuna teh urang teh aduh kade itu sanggup geus arasa teu acan bah masih kana ngaliwat si mak heuh mak Ya, ujang kono kelam kita buat. kena si mama tong diganggu alhamdulillah urang ngawitan ditaros mah ieu teh ke urang ti kanan ka kiri atanapi ti kenca ka nya ka bebas bah ti katuh ka kencanya bebas dasarna semayan gaple tah eta tah ieu teh ti payun kantos Kang Uyun di BBS mohon ieu dugikeun ka mana ieu etana pergerakan ayeuna Baraya Bandung Sabilulungan teh iya mangga nah atur nuhun mohon sawas atas atas atur nuhun kana pangulemna ti Abah mohon Iki oge Ustad Dalang sareng Panglima alhamdulillah dina dangeutia parantos kedua kali na panginten abdi nya tamu ka dieu tipaeun untuk katos diuningakeun alhamdulillah BBS teh sanes mung saukur di diunggah sanes curag-curag sapaguyon sanes tapi gaduh makna sareng tujuan anu utami nama kemaslahatan kangge persatuan laras eta ge kawitna mah tina persatuan peradioan di radio ge di dieu kan mohon zaman abahnya zaman abah zaman pokona mah sajaman-jaman we tapi ngaraos lebah upami tos urang tos silaturahmi tos ngareketkeun duduluran upami bade pecah kitu wae janten radio natos teu aktif sanes teu aktif pendengarna tos urang iya wae gentos ku nyata BBS Baraya Bandung Sabilulungan sanes Sabilulungan kangge kepentingan politik sanes sih payeuk leungeun keur keperluan antara urang jeung urang laras kitu sae janten Sabilulungan ieu teh upami dina mah sauyunan satujuan gitu sapamadegan ka manajeurkeun kebenaran jeung kamaslahatannya sumohon gitu alhamdulillah tuh ayeuna teh parantos meniti-niti kana kemaslahatan alhamdulillah olahragana programna teh olahraga tos dijalani kanggo menunjang kesehatan atuh kanggo ka ibadatan gitu nya kanggo ibadah oge jeung awitan dipajang supados sehat jasmani sareng rohani mohon eta anggotana teh seueur anggota mah tos seueur nya eta kitu teh anggota mah aya nu aktif nu pasif aya nu pasif biasana anggota mah gitu upami aya rapat tara-dara datang ai palebah aya piknik tah nembe wah linggila aduh ieu tah mohon sumping deui ti BBS teh ieu alhamdulillah eta panginan ti BBS lajeng aya deui tamu anu kadua nyaeta Panglima Kumbang ieu mah testimoni
anjeunna teh panglingihan mangga disebatkeun langsung we ku panglima ya. Di manten linggih teh panglima kumbang teh. Bismillahirrahmanirrahim. Salam sejahtera buat semua pendengar Radio Garuda. Semoga semua berkah. Amin. Dan kita selalu ada dalam bimbingan Allah Subhanahu wa taala. Dengan izin Allah kita semua berjumpa di tempat tidak ada kebetulan. Ini semua izin Allah. Amin. Maka dengan itu saya memperkenalkan pribadi, nama asli Deden Anwar Sugiri dengan nama Panglima Kumbang. Panglihan di Panglingihan teh peribaros teh di Kampung Pacet RT 01 RW 13 Desa Pinggir Sari Kecamatan Rajasari Kabupaten Bandung. Apa sih? Jawa Barat. Apa Barat. Sanes asa tos tepang sareng PRW di dinya tidak. Apa ge? Upami telepat mah kantosnya dina raraga dina peresmian Padepokan Panglima Kumbang. Tah eta. Sanes hari teh upami telepat mangke nanggap naon we eta teh ditanggap hari teh waktu peresmian teh nanggap pun adi ajang dalang ku batu bersama-sama kurang madah adi hoream nyamah ka adinya. Hampura lain teh hayang nyemahkan jadi adinya da dosa mendorak cek dina sejarah rame hari eta menyambut tapi kagere kita di Jakarta alhamdulillah tapi eta teh malah aya hari teh kok naon eta teh koyaya menurut gedenya mun pami koya man tuangan oh eta Allah yang dalang eta duit Gusti Nu Agungnya kawas menang ngawurkeun eta alhamdulillah mohonnya tah ieu janten di itu tos aya Padepokan di atas iya namanya eta ngalo na teu budak teh benut awak pada eta di bawah ya Allah ya Rabbi atuh kejeng abah ningali doma itu abah bareng ningali doma teh jual nepakan dada wah suksien bogoh ka abah. titipan saya titipan urang aduh rezeki saobana triliunan tetap dicokotkeun bogana teh pasahkeun kana bogana melangkah bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billah. Sejani teh tawakal ka Allah. Tawakal ka Allah bertawakalnya. Jantan urang nyanda ka Allah Subhanahu wa taala teh anu langkung sae numutkeun mantena. Nyamohon urang parantos di Pasar Jimat kusaha ku ibu kita Kartini dalam uang 1.000 sambung menyambung menjadi satu itulah Indonesia. Lamun tojayah matur Indonesia berarti nya jahiliyah kembali ke alam baheula. Makana sambung menyambung menjadi satu itulah Indonesia. Cekan pami kitu mah NKRI kan dari pertahankan. Mohon NKRI harga mati. Wah eta di Padepokan teh aya santri nah wah. Aya. Mesinan teh Jami Al Jihad. Oh, Jami Al Jihad. Agreng iki. Allahu Akbar. Agreng itu. Alhamdulillah 2,7 miliar. Eta teh bah bangunna sepna. Waduh alhamdulillah. Eta teh artos sadayana. Nya, tapi da abah mah bus kadinya salat zuhur 4 rakaat. Dina hati teh aya make jeung aduh masjid alus kieu mah nya salat zuhur 4 rakaat. Kayak jeung rek ditambahan boga tinggu betah. Bisa da aturan. Tah ayeuna langsung ka Pak Ustad ya, Ustad Dalang. Mohon kumaha urang di ngawitan heula we tina waktos teh testimoni ti Panglima Kumbang kamari waktos peresmian Padepokan teh Ustad anu ngahibur teh di ditu. Mohon tah namung abah teh aya kelenting bawaning angin kolebat bawaning kilat anu jadi naon kitu ikon di masyarakat unggal panggung teh ieu teh ngan sateh anu peran istrina si Dawala sareng istrina si Cepot teh garwana Cepot sareng garwana Dawala Ciai sareng Ijo. Eta memang ngurus aya tinu pawayangan ada Pak Dalang. Oh eta mah iya sempala.
sempalan teh anu para jadi kursi. Isya nih saya tuh eta mah. Can diganti. Eta mah pemper. Nah, Ustad kumaha tah waktos manggung di urang kawitan tidinya heula nya. Waktos manggung di Pacet Arjasari teh tah. Alhamdulillah simkuring laku ti payun pengen haturkeun nuhun ka utami nama Ka'bah. Nuhun sareng ka Cep Ikin. Ikin batu kali-kali aya gitu. Alhamdulillah. Ayo Cep Ikin dia nyebut naon? Padahal Sanes ka Ikin nyebut naon? Cep Ikin. Ayo coba bawa lain. Lawan Cep Ikin. Ento gitu. Gitu. oh ku abah mah kadang urang Cep Cep Ikin. Ikin. Sabab abah sirik dah disebut Cep abah. Halo. Oke simkuring teh dina dinten ieu panginten disarengan ku ingkang Raka Prabu di Arjasari Panglima Kumbang. Oke alhamdulillah ditepangkeun sareng BBS. Nuhun ditepang alhamdulillah. Waktu di payun teh kalaresan awal nama tina simkuring di onang di ulem nah ceramah lah ngeceprak ulem ngeceprak pengen dia pun lancet ninggal gitu tah terus 2 kali di tempat eta teh kalaresan anjeunna hadir tak anu turunganana atau sesuatu orang di Padepokan weh waktu sarita teh nya nabuh di Geboga tapi ngecebrek heula sajam mohon da eta mah hasti Giri Sinar Medal cepot bajidor balah ngaji jeung ngabodor tau upami teh aya tausiah heula berarti henteu lebet kana kategori ngaji jeung ngabodor kana bajidor Lebet kana bajidor, Bang. nya lebet kana bajidor tah gitu kan bajidor teh sanes jaipongan nya tapi ieu mah singkatan balah ngaji jeung ngabodor kalaresan simkuring di Giri Sinar Medal wayang golek bodoran anu nuju digarap teh nyata nyiptakeun nyalira gitu cerita nyalira cerita karangan nyaliranya karangan nyalira sutradara nyalira bahkan aransemen lagu nu dipiyogikeun nya kaimutan weh jantan aya peran jalmi anu cereg gitu. Da memang anu teu cereg urang abdi lieur nyebat teu ceregna ka Cep Ikin. Abah mah geus surti. Mun da bieu begitu cereg teh jol. Kitu. Badaratna Pak. Tapi da Cep Ikin ngegilak segitu. Ngegilak jadi ngeplos ngehinar. Nah eta bikin ngahinar kaditu kosong bro saya kebalong itu soleh saya bikin mah soleh asli Itu mau nyawer kuma duit meureun ngajeng Ustaz kuring teh gaduh wayang nyata nu kahiji istrina si Cepot namina si Ciai si Ciai eta teh di ngiring ayeuna ngiring alhamdulillah diakod karena Jepas Sabilulungan Jepas Sabilulungan dan cenah mlebet komunitas Jepas oge gitu alhamdulillah bade anniversary engke kaping 28 abdi nabeuh di Poklen Cianjur hari eta Pak Ustad anu kumisan kan sok icalan nasi goreng ngiring hancip kemarin kenal ada ngiring beuteung bodoh banyak kita teh ampun eta kamari di ningali teh kadilu di ke mana dina termos aman aman aya hancip analan teh hancip di Giri Sinar Medal kamari mah laporan hidup abdi laporan izin mangga laporan kunaon itu cenah aya nu boga domba tadi putih meureun aya bangsa tadina 2 jadi 7 lain-lain kembali lagi teh dari bangsa namahan bangsa kapan eta bangsa syar'i no bangsa teh hoyong husnul khotimah sami hoyong sami jeung urang tapi yang kitu mah abdi teh sawios nya Bah pami bangsa tok kitu mah teh sawios sawios lain make jeung kandang domba ge dibuka-bukakeun pantona jangan kapal hibieu pilih bade namihan di kandang nu itu aya petunjuk ya eta ngiring ayeuna teh
ngiring alhamdulillah teh ciai oge teh ijo ngiring cobi angkir we teh ciai mohon teh ciai so ka dia teh ciai teh tunggu kali sambung pagulingan aduh ya sepi trim ayo pepetan samia murak baling bing lan jeruk manis dah di jero panggung aduh di mana ciai teh assalamualaikum waalaikumsalam geuning aya urut ieu tah ubah heula ka ngeceung nyeri teh panggih aya nama tuh geuningan aya ikin bayar adiekeun naon atuh urut nu kamari nah kudu ciga ieu abah ieu geus kontan ka ngeceung make jeung make DP abah mun itu ditungtut dikirim di BBS nepangkeun nami ngeceung teh ciai ngeceung teh ieu ridho teu ridho oge anger we ieu teh kudu ridho fitnah jadi jelema teu ngeceung dasarna mah ngeceung teh baheula teh santri masantren ngeceung teh nya di pasantren Al Mubarok ge asan Matlaul Hanifah ngan kapangaruhan kunaon teh ka kieu teh anu mawi ngeceung teh nyaeta duka kumaha tah dititah ku sia teh si kurang ajar teh naon cenah perintahna nya ngeceung teh kudu kitu we kudu ngajablay ya itu mah kayak nurut itu ngeceung teh nya asal mah ditiung ngeceung teh mong aya mateng alah nah ku sia dicarek ku sia itu udah aduh ampun deh anu mawi eta teh labuh heula ngeceung teh harita teh nah labuh dina parahu ngojay balik deui untung teu paeh oge teu jadi teu nepi ka itu ngeceung teh teu jadi nya TKI di mana gitu cek TKI-na ya cenah ku teu apal di mana teh eta di situ bagenit atau lain dirinya cek TKI mah aduh kok ngeceung tak kitu ngeceung teh ya iya dah tapi ayeuna mah sing beda ya da ayeuna mah di Masamuan dina tanduk teh sing rada luwes sing rada sopan teu bisa ngeceung mah geus teu sieun ku neraka alah henteu ampun kan bae ngeceung mah digebruskeun ka neraka jahanam ge mana cek teu sieun tapi ka batur mah arembung batur mah jelema kapehang sama mati ngeceung nu teu sieun ka neraka jahanam nah kunaon nah cuma pirage kai atuh sieun deui we atuh da loba digiri harja nya garti pelawadinya nya lamun jelema neng ulah tah tiga ngeceung dari ngeceung mapan dalang kumaha wayang kumaha dalang ya wayang usik malikna ku dalang ku leungeun sana siga ku leungeun saha leungeun dalang leungeun saha we bade leungeun sincep itu tuh bade nok etna tah anu subur sanirana ni bogoh nya kabayang nya ayeun tak kitu eceung teh hese eceung teh hayang hirup bener teh dek bener-bener tak ku sieu dititah jadi ungkluk sok ngeunah wae eceung mah lain abah ge kungsi ningali ciai eta ning anu nyawer teh lobana mah ka ciai we da bena ka ciai mah menang dikrel tayang menang galing geman eueuh nu teu bogohan ka ciai ka bege nag komo tukang nasi goreng mah aman sasmita si kumis nya berikan kali kekeuweuk tadi na mobil kecil teh nag mung lesot nag hayam nag meri eta mah nog abah ari abah yang diperkaos mung lelawur tak itu abah nya mah gambaran jalmi teu ngecereug nya lamun merankeun jelema teu ngecereug pina kudeuk sasolehan nya apan wayang teh kumaha dalang kumaha wayang ari dalang tah sia nu kasep ti orok nya ka model nu kieu mah pina kudeuk sasolehan nya anger we meureunnan ciai teh nya salaki batur kabeh ku ciai mah pan di dieu
disebutan Eta teh. dirayu Oh. pamajikanna diancam lamun teu datang ka panggung dek dikerewas ku Ciai teh pan tungtungna datang ka Ciai Nya. apanya we ka Ciai Izin tuh. nya kumaha we usaha mah atuh Eta mah gitu jeung ieu. Kasemaran Wah, kasemaran ini kasemaran mau dibagi goreng patut aya mah lamun si Ajang mah wani nyebut goreng patut Ciai mah wani Bedana teh Ciai jeung ijo mah bebas rek kumaha-kumaha. Bebas. Beda nu tadi teh apa eta mah da kai. Ai, Nya. aras. Ari Ciai biasana boga musuh bebuyutan juga nanti teu akur jeung dulur. Pada Ciai teh pamajikan saya teh, Ciai teh. Kang Cepot Cepot. si beurang banget Nya. Tuh, si Taramani tuh kasalaki. si Setirup Kasalaki. Cek gitu-gitu ge salaki euceu. Udah. salaki teh malam Salasa jeung Jumaah hungkul da kayak ngulayaban wajeng palima kumang ulin Kare cek ulah pitah gitu cek ulah pitah ngaji di al jihad Oh, nya. Udah ngalapel mu. serpitnah wa Nya. Ari eta sok asa kapung masuk aya hubungan teh jeung pamajikan Kang Dawala. ieu teh Nya. boga masalah tah jeung pamajikan si Dawala Yang si Monyong Jeung ijo teh. si Ijo Oh, Ijo. ari nginjem duit sigan heueuh bari jeung dodongkoan teu sirikna ngagesor hari tempo ditagih isuk sore nyara lah tuh aja teh tapi cek cenah hidup. kok aja mah harita mah dicengut dina panggung harita mah tah di teun panglima kumang Dicengut. dicengut ku aja mah dicengut digali dinayak dah hese mayar hutang wae Ulu. Cek gitu-gitu ge eta teh raya cek. Nya tetep Ah. pamajikan Adi teh tuh. da bisa urusan duit urusan bisnis mah eta mah batur aing mah Aduh. Ya. dan bae Ketat bah gitu mah. petnat aing Gus Boy, Gus Kieu. dan bae poek oge Aya lampu. Di lampuan cenah. daya baterai Tapi lamun aja panggih mah biasa we sopannya. nya ai teu nyeun masalah mah nya lamun hese mayar hutang keneh mah nya aku aing mah di rangsadaan tah kabeh Aduh. Ya tau lah gitu. Tah, ulah marabana nafsu cek Ya. cek teh aku nyage urang teh tetep urang teh kudu sadar cek Wah, gitu. zaman baheula cek geus kitu anu cek teh kudu insaf namun ece isap atuh mun geuning sinar medal bubar sateh Maya saweran. Jadi dek ti mana si ieu naharna apan meunang ngoblag ece bagus cek alah tah cek si Maai karuyan anu tadi mere dahar ka Ajang Dalang oh ya ai Rosmati nuhun salam pangtos geulis sing satia geus saroge teh ya didoakeun ulah timuruan geulis dah pokona mah lamun bengyar deui mata ditotongkeun ku ece ngen we. nuhun ai Rosmati Dah bringan-bringan jeung urang-urang moal ayeuna naon ya. moal Bah, Ayeuna naon teh lamun meunangna wawarehan. bah panas. Ceci aya cerewet bah. Nah kumaha gitu. Eta ya karangan dulu. Oh nya. gitu cek karak terus tah jok pinternya Pak Isa ya Allah ya Rabbi pernah gede pinter cerdas sih saya cerdas ari yang cem sekolah pernah ngejal bangku Teu lapar sih. Tah ayeuna pan ayeuna mah masa mohan ye sanes di panggung cing Ciai bisa pidato tuh. pidato mah bisa da dilatih ya oke ayeuna isuk Ayeuna tuh sukan mah geus bubar. pidato mah babari Kumaha, Cing? tamid heula tuh Ya. ada pidato lain deuk tahu singa salap heula kitu naon Ya. duduk pidato Nah. ya Oh, boleh merdeka mereka cek mereka cek keur nu merdeka mah pidato menyambut 17 Agustus cek. oke no pas udah muruhan mah cek yang diburuhan wae cek Lain aya wae kana teh di mana. apaan cenah tik and give Nah, tuh aja mah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. salam wilujeng tepang sareng ece ciai
nuju alit neng ciai Neng tos ciai. ageng teteh ciai parantos ibu-ibu mah Aduh, ciai ngeceu teh ciai saya teh dihindarkeunana da eta mangaran nya genek na ya lah kos teu beungki wae ah ya baheula mah budak-budak tah ngeceng sok dibuka di dieu ayeuna ya. alhamdulillah parantos kasumpingan nyaeta artis anu kasor ka Jawa Barat Nya. nah anu dina sasagon teh kapungkur nyaeta Oyaya nya marilah kita tampilin Tampilkan. geus teh diganti Ya, di bawah lagi tampilkan. dah eta beungeut dah yang tampilingeun atuh dah nya kitu we ciai mah Ya, siapa poe teh nya satu. Tah, iya teh Ciai langsung we itu. Aya di BBS teh oge aya program ieu. Program memelihara kesehatan ngalangkungan olahraga. Senam tah ieu nu ngolahna ieu. Sok. ulah Tah ieu ulah anu di BBS sok olahraga teh Mohon tah. kumaha eta teh olahraga teh Cing cobi kumaha tah. Itu teh apa? Bikin pasikeun lah eta. Ari teh apa? nyetna karek ayeuna Aduh, Gusti tengah zaman. Sok. Eta teh dina naon ngolah kesehatan teh anu ayeuna nuju digarap ku BBS teh. Naon teh metodena kumaha teh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Nepangkeun panginten hapunten kumargi nemetet parantos tugas karasan keneh ngapunten moe ka dieu. Alhamdulillah. Ini teh sontan. Atuh mah gentos acuk di jalan di mobil. moe teh acuk lang mau Karasan panginten program BBS di antawisna emut ka guru sumkuring di antawisna menggadu ilmu kedah dipeparin kana sanes dimakan sendiri Kedah Sarama. dibagikeun ka sasama. Nya. Kade di antawisna program teh panginten simkuring kirang seneng kirang resep upami ningali rencangan teu daramang atawa Garing. garing ngeceng tah hareng gering ngeceng itu dia artis mental itu janten program teh nya ngayakeun senam benten senamna sareng nu sanes santes joggingnya senam lah nu ayeuna Nya senam sanes tah ieu mah. Apalagi senam tika hiji dugi ka 10 teh eta aya mangpaatna Kana kesehatan. kahiji kan kesehatan upami jurus kahiji upamina eta kanggo ngalandongan mah kadua kanggo stamina langsung we anu intina kanu ginjal biasana nya ginjal sok garadu teh ginjal teh Aduh, ginjal. sadana gaduh ginjal maksudna nu masuk aya rata-rata jalmi teh gaduh ginjal teh hiji dina greg masuk diantaikeun da bisi di nanya Ganyo eta mah bah ganyo kiai gini tong ngarebut nu ciai kayak ginjal teh upami urang nyaseun we nu cuci darah emut kasim kuring nuju kepungkurkeun bapak masih jumeneng kuring tacan lebat nya kana mendalami ieu nya mendalami nya eta aya dinu jurus kagenep gini sadaya sabaraha jurus 10 eta teh masing-masing ngagaduhan fungsina masing-masing kanggo kesehatan katujuh kanggo jantung ya kanggo migrain terakhir 10 eta kanggo migrain kanggo sakit kepala mata kamari alhamdulillah ya nu sanes mampangin kajantian covid teh mah alhamdulillah sumkuring mah malihan tengah masker karena sumkuring mah salidinten nyanak tamu tadi mas pemandu wisata itu pemandu wisata karena sana meteng manula ibu-ibu di himpunan Ratna busana sa Jawa Barat namanya teh bandros ya bandros mohon kesan Kang Haji bade naros wios mangga dina antawis jurus aya ta anu jurus anu kuat keur Kang Cepot aya jurus kedua supaya Kang Cepot teh jadi nya
Da sesuatu. Atau nu sanes. Iya we ketua BBS daminan terus kadua we hantam. Stamina. Hebatnya jurusannya hebatnya. Lain. Mangonan teh. Naon eta teh? Lain kacipta teh ieu. Instruktur kanak buah hari ini kita pelajari jurus ketiga. Tidak bisa Pak, pokoknya kedua. Itu Pilihan. cem ikin mulai celemet. Hayang jurus kadua meureun. Karasan ieu teh sanes di BBS Unggul. Nya. So, cabang-cabang. Sa Indonesia sami. Naon namina teh? Mahatma Mahatma. maju sehat bersama. Sanes Oh. Mahatma Gandhi sanes. Sanes. Oh iya mah cenah ti India sanes. Eta teh Sanes. singkatan. Singkatan. Kulan tempatnya karasan BBS mah di Bojong Sere. Bojong Sere. Kuring ngosok di Banjaran. Galako Moon. Jadinya. Penta jadinya Bilih bade abdul geuna kadinya. Bilih bade ngagabung mangga. Tos. Gitu. Ayeuna ya Ikin. Punten Basep. Hari Ikin tadi nyebutkeun hayang jurus kedua tapi panon make jeung arinat kaciai. Naon maksudna? Sok jujur. Aduh, Mun aya lebe tah lebena. asli ciai. Kumaha Mun ciai lain gebok, lain kayu dikawin. Ya. Oke. Aman dengekeun. Aman aing banyu. Aduh, banyak anu genut. Lain geus teu ngareret ka Panglima Kuma kana nutur-nutur. Mong. Bah, sakedap. Kumaha? Baru ngangkung heula ya bah, kumaha bah? Oh, ini ngalaku heula. Sok atuh. Jon. Ngalaku heula Jon. Aduh, kunaon nyai? Rek ngalahirkeun. Terus karaos, Bu. Alah, kayak atuh urang bejana si Ujang. Aja naon Bu? Itu si nyai rek ngalahirkeun. Rek di mana ngalahirkeunana? Terus karaos. Ti payun teh panos ngarencanakeun bade ngalahirkeun teh di klinik Pratama Sahabat Ibu dan Anak. Oh, sok atuh, gerak telepon ka ditu. Ieu nomor telepon akan telepon. Yo, oh nyanyi aduh. Ke. Halo. Klinik Pratama Sahabat Ibu dan Anak. Klinik Pratama Sahabat Ibu dan Anak membantu proses persalinan, memeriksakan kehamilan. USG sudah menggunakan 4 dimensi, juga melayani bagi yang mengikuti program keluarga berencana dan imunisasi. Juga spa baby, pijat bayi, senam hamil, laboratorium, fasilitas ambulan antar jemput. Juga melayani pengobatan umum. Klinik Pratama Sahabat Ibu dan Anak beralamat di Jalan Siti Munigar nomor 35 Bandung. Nomor telepon 022 522 2982 atau melalui WhatsApp 0813 8000 5662. Klinik Pratama Sahabat Ibu dan Anak, sahabat kita semua. Bapak parantos muli. Ngahaja wangsul teh rada siang kene eta hoyong ngajak ibu tuang di kantin Rai. Kantin Rai. Asik.